Aya salah sahiji kasauran seorang aulia, seorang kakasih Allah Subhanahu wa Ta'ala anu aya dina kitab Hikam. Anjeunna sasauran kieu, ijtihaduka fima duminalaka wa taksiruka fima tuliba minka dalilun ala intimasil basiroti minka. Ijtihaduka ari sungguh-sungguhna aranjeun pima dina perkara dumina anu ditanggung jawab ieu perkara laka pikeun anjeun. Wa taksiruka jeung lalawora aranjeun pima dina perkara tuliba tu diparentahkeun ieu perkara minka ka aranjeun. Dalilun eta teh jadi ciri ala intimasil basiroti kana lolongna paningali minka di diri anjeun. Maksudna bu, lamun urang sungguh-sungguh dina hiji perkara anu eta perkara teh ditanggung jawab ku Allah, dina hiji perkara anu ditanggung jawab ku Allah urang sungguh-sungguh ngalaksanakeun kana eta perkara. Tapi dina perkara nu teu ditanggung jawab ku Allah, dina perkara nu diparentahkeun ku Allah urang lalawora, eta teh jadi ciri bahwa manah urang teh termasuk jalmi anu lolong. Peryogi ku ibu kauninga, aya nu ditanggung jawab ku Allah, aya nu diparentahkeun ku Allah. Wihaninya bu, perkara teh aya nu ditanggung jawab ku Allah, aya nu diparentahkeun ku Allah. Urang salat diparentahkeun ku Allah, urang alus jeung tatangga diparentahkeun ku Allah, urang saum diparentahkeun ku Allah. Tegasna urang ngalaksanakeun ibadah marupakeun parentah Allah. Kadua aya nu ditanggung jawab ku Allah. Naon bu nu ditanggung jawab ku Allah? Rizki. Rizki mah geus aya pertanggungjawaban ti Gusti Allah. Nepi ka dina Al-Qur'an Allah nyaurkeun bismillahirrahmanirrahim, wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha. Sakur-sakur anu kumarayap di bumi eta teh naon? Alallahi rizquha, Allah nu nanggung jawab kana rizkina. Sakabeh perkara nu kumarayap di bumi, sakabeh perkara nu aya di bumi, rek jelema rek sato dina masalah rizkina kabeh ditanggung jawab ku Allah. Urang ningal sireum reugit nya geus disiapkeun ku Allah rizkina. Boro-boro jelema satoge ku Allah disiapkeun rizkina. Setiap jalma lahir ke alam dunia pasti jeung naonna? Jeung rizkina. Rizki beak maot ngaranna.
satungtung masih kene hirup di alam dunya rizkina moal naon moal eureun beak rizki beak naon beak umur